عبده ورسوله لا نبي بعده سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية أما بعد. Pertama-tama yang saya hormati, yang saya muliakan kepada para kiai, asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus guru kita semuanya, wa'ano beserta keluarga besar Padepokan Maung Modas dan beserta kepada seluruh pengurus-pengurusnya yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan beliau dan mereka semua sehat walafiat. Panjang umur fi taatillah, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesabaran dan kekuatan, amin ya rabbal amin. Yang saya hormati, yang saya muliakan pula pemerintahan dari atas atau bawahan, yang mudah-mudahan mereka semua diberikan sehat walafiat, panjang umur fi taatillah, amin ya rabbal hadirin hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah. Orang semangat, alhamdulillah. Orang tarik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, mana Gusti Allah Subhanahu wa taala masih memberikan ke orang sadayana kenikmatan alhamdulillah. Nikmat Islam, alhamdulillah. Nikmat iman, alhamdulillah. Nikmat sehat, alhamdulillah. Nikmat istiqomah, alhamdulillah. Nikmat silaturahmi, alhamdulillah. Nikmat terbuka duit, alhamdulillah. Alhamdulillah. Erek naros sadaya najawab sing ngompak sing tarik. Nikmat mana? Boga duit atau teu boga duit? Sing tarik sing ngompak atuh. Nikmat mana? Boga duit atau teu boga duit? Boga duit nih, teu boga duit. Nikmat teh ngomong di pengajian. Balik ka imah lieur teu boga duit. Benar tante? Beres tante. Kira tramadol di inuman mah. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Jadi ibu bapak semuanya, normalnya manusia itu boga duit nikmat, teu boga duit lieur. Iya, betul tidak? Jadi kalau saya kasih umpama ini malam ini, tak kasih judulnya umpama, pemanasan ya. Umpama, milih mana? Boga duit loba, tanah hektaran, imah gede, perusahaan jalan, tapi maut. Boga duit tapi hirup, gimana kira-kira? Hirup boga nyalain umpama deui ibu eta mah kahoyong. Beres tante? Nya orang dia hoyong boga duit hirup maka hayang emang kos kitu mah. Ieu mah aya pilihan boga duit loba maot teu boga duit hirup, tah lamun aya pilihan kos kitu erek nu mana? Hirup sanajan teu boga alhamdulillah. Pilihan nu kadua milih mana? Boga duit loba panyakitan, teu boga duit sehat jagjag koringgas. Sehat sanajan teu boga. Jadi jauh si kotak sing tarik teu boga duit nikmat teu. Nikmat asal panjang aya umur, duit mah gampil bisa ditayang. Beres teu? Ai jelema modal, jelema maot bisa neangan duit. Aya pocong jualan tahu. Anak kita pocong, leres tante, betul tidak? Awak sehat, alhamdulillah, duit mah bisa ditayang, leres tante. Ai jelema gering bisa neangan duit, keur mah teu bisa neangan duit da gering ngaluarkeun, betul tidak? Kenapa ibu bapak semuanya saya kasih umpama begitu? Bahwasanya supaya kita sadar nikmat Allah yang paling besar, nikmat Allah yang paling agung, nyaeta sehat wal panjang boga, alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua diberikan sehat, panjang umur, boga duit, amin ya rabbal, amin ya rabbal. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, luar biasa. Saya tadi lihat dokumenternya, masya Allah, sampai berlinang air mata. Demi Allah,
visi misi yang dilakukan wa ana beserta para pengurus-pengurus lainnya di Padepokan Maung Wadas ini adalah visi misi yang dibanggakan Nabi Muhammad. Mengapa demikian? Demi Allah hadirin hadirat, Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Hawishi, seorang wali min awliyaillah, pengarang Maulid Simtud Durar, beliau mengatakan bayyidu wajhan nabiyikum bisalihil a'malikum. Kata beliau apa? Gembirakan wajah Nabi urang sadayana Nabi besar Muhammad. Bagaimana caranya gembirakan Nabi? Bagaimana caranya kita nyenangkan Nabi? Ibu bapak sudah cukup. Kita ini sudah cukup membuat Nabi Muhammad sedih melihat kita. Kita sudah cukup menyakiti hati Nabi Muhammad. Berapa kali perilaku-perilaku kita yang tidak kita sadari, yang mana perilaku tersebut bisa menyakiti hati Nabi Muhammad. Betul tidak? Makanya beliau katakan gembirakan wajah Nabi kita, Nabi besar Muhammad. Dengan apa dan kita gembirakan wajah Nabi? Bisalihil a'malikum, dengan amal soleh kita semuanya. Visi misi Maung Wadas ini semua amal soleh. Betul tidak? Betul tidak? Artinya apa? Jika itu semua amal soleh, maka visi misi itu adalah visi misi yang dibanggakan Nabi Muhammad, visi misi yang disenangi Nabi Muhammad. Mudah-mudahan wa ana ustaz pejuang-pejuang lainnya diberikan keberkahan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal amin. Kenapa hadirin hadirat? Nih, dalam satu hadis Allah Subhanahu wa taala menceritakan, menggambarkan, Nabi Muhammad menggambarkan apa? Innallaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Nabi Muhammad jelas dalam satu hadisnya beliau menegaskan, sesungguhnya Allah teh teu ningali rupa urang, teu ningali awak urang, teu ningali bodas hideungna urang, teu ningali jambung pendekna urang, ningali masya Allah beunghar miskina orang, tapi no ditingali ku Gusti Allah naon HTO orang. Karena tempat Allah memandang itu bukan jasad kita, tempat Allah memandang itu bukan rupa kita, tapi tempat Allah memandang tenon HTO. Betapa banyak manusia zaman ayeuna sibuk ngurusan awak, make MS Glow, hampir kata mau glowing, tapi hati tidak pernah diglowingkan. Benar tante? Benar tante? Sibuk ngurusin badan, sibuk ngurusin tubuh, sibuk ngurusin zahir, tapi hatinya nggak pernah diurusin. Betul tidak? Buktinya apa? Allah kemarin kasih contoh ibu bapak ke semuanya, ke kita, bahkan ke seluruh dunia, ngabuktikan bahwasana manusia televisian tim penyakit zahir, tapi tesieun ka penyakit hati. Kapan buktinya? Kemarin corona, covid, arek ngaros sadaya dijawab sing kompak sing tarik. Corona teh penyakit zahir, penyakit batin. Sing tarik penyakit zahir, penyakit batin. Penyakit zahir nampak aya penyakitna karasana di awak urang, teu bisa ngambek lah. Tidak bisa bisa ngambek, demam, tenggorokan panas, betul tidak? Tubuh kita, zahir kita yang kena. Erek naros ibu bapak, kapungkur kamari corona, ke awal-awal timbul corona, panik tante orang, panik, benar tante, kapungkur sancan aya corona, tukang baso pakai masker, betul tidak? Kapungkur sancan aya corona, pengajian pakai masker, betul? Kapungkur sancan aya corona, nu pakai masker saha? Dokter jeung suster humpul, betul tidak? Jeung masker nage masya Allah sama aja dua beda warna bae, hejo jeung biru, benar tante? Tapi gara-gara aya corona, masya Allah kabeh make masker. Kang baso make masker, tukang ojek make masker, tukang warung make masker, ka masjid make masker, jeung masker macam-macam. Aya masker gambar nu nyengir, masker kumis, masker huntu. Benar tak Anda? Gara-gara naon? Corona. Betul tidak? Sebelum ada corona, kita cuci tangan masya Allah pakai sabun colek deh saja.
Tapi ketika ada corona, ibu sebelum ada corona, bapak sebelum ada corona, apa nungarana hand sanitizer? Oh, nunyana hawalta di Alfamart hand sanitizer teparayu. Tapi ketika ada corona, masya Allah, kita semua tahu yang namanya hand sanitizer. Melihat lain 12 mili sajerigen. Kenapa? Khawatir, takut. Betul tidak? Saya nggak nyalahkan pemerintah, saya nggak nyalahkan kita semua yang pakai masker, yang dulu pakai hand sanitizer. Enggak, itu ikhtiar, betul ikhtiar. Cuma yang saya akan bahas kepanikan kita, ketakutan kita yang sangat luar biasa terhadap penyakit zahir. Betul? Betul tidak? Sekarang saya mau nanya, ibu bapak semuanya pernah nggak ibu bapak itu panik seperti itu ketika ibu bapak ketinggalan sholat? Pernah? Ketinggalan sholat subuh kasinan jino esukan erek naot. Pernah ganti? Tidak bisa. Ketinggalan sholat subuh masih bisa nyengir orang mah. Benar ganti? Ketinggalan sholat masih bisa cekakak cekikik. Betul tidak? Kenapa demikian? Karena kita ini dalam hati kita ini sudah keras, hati urang tenggeus jauh pisan ka Gusti, sehingga sieun awakna benang penyakit tapi hatena teu sieun benang penyakit. Betul tidak? Maka hadirin hadirat dirahmati Allah, ini yang harus kita perbaiki, ini yang harus kita benahi. Hati orang memandang kita ini, masya Allah, kita ini nggak sadar hati kita ini punya penyakit. Contohnya apa? Contoh penyakit hati itu, kita ini gampang memandang rendah orang. Dan demi Allah hadirin hadirat, saya ingatkan kepada antum semuanya, Nabi Muhammad SAW diutus oleh Allah di muka bumi ini tidak pernah mengajarkan umatnya untuk menilai orang lain. Mengapa demikian? Karena kita tidak tahu bagaimana akhir hayat hidup kita masing-masing. Makanya dari itu Nabi nggak pernah ngajarkan kita untuk menilai orang lain. Anda jangan bangga. Sekarang nih contoh saya, berada di depan antum semuanya pakai surban, pakai imamah, ceramah. Tapi saya demi Allah nggak jamin. Saya nggak bisa menjamin apakah saya ini akan meninggal husnul khatimah atau su'ul khatimah. Begitu juga orang-orang di luar sana, yang mana mereka masya Allah terkena mentalnya, mereka masya Allah hidup pergaulannya jelek, lingkungannya jelek, mabuk, ada maksiat, pembunuh. Bahkan ibu bapak jangan mandang rendah mereka, tapi demi Allah mungkin mereka sekarang pembunuh, mungkin mereka sekarang jadi ahli narkoba, ahli minuman keras, tapi kita tidak tahu. Mungkin nanti di akhir hayatnya mereka taubat menjadi ahli husnul khatimah. Maka ibu bapak yang dirahmati Allah, ini adalah ajaran Nabi Muhammad. Ajaran Nabi Muhammad yang diterapkan oleh Padepokan Maung Bodas, bahwasanya kita tidak boleh memandang rendah orang lain. Betul tidak? Betul tidak? Masya Allah ibu bapak yang dirahmati Allah. Kenapa? Karena kita ini semua sama. Di hadapan Allah kita ini semua sama. Dibuktikan ibu bapak, sebelum di akhirat, ketika kita pergi haji atau pergi umroh, kain ihramnya sama nggak sama presiden? Sama. Kain ihramnya sama nggak sama gubernur? Sama. Tawafnya sama nggak? Sama. Nggak ada nama presiden itu ada pas kamu presiden, presiden tawaf, nggak bisa. Betul nggak? Walaupun itu raja, walaupun itu presiden, tapi kalau sudah di depan Ka'bahnya Allah, semua sama. Itu sudah dijelaskan dan itu semua sudah dibuktikan ketika kita pergi haji dan umroh. Apalagi kelak di akhirat, semua kita ini sama. Satu manusia dari tanah, hidup di atas tanah, akan kembali ke tanah. Maka ibu bapak yang dirahmati Allah, ayo kita kembalikan hati kita kepada prinsip tujuan Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun orang di alam dunia. Naon sibib tujuan Allah nyiptakeun orang di alam dunia? Teu aya lain ibu bapak regepkeun sadayana. Tujuan Allah nyiptakeun orang hidup di alam dunia teu aya lain pikeun urang teh sadayana menangkeun ridhona Gusti Allah. Geus eta tujuan orang hidup. Enggak ada apa-apa lagi.
tujuan orang hidup di alam dunia teh kumaha carana ibu bapak sadayana menangkan ridho Gusti. Bib saya pengen kaya, oke. Bib saya pengen sukses, oke. Bib saya pengen bahagia, oke. Moal kara anjeun bahagia, moal kara anjeun sukses, lamun anjeun teu menangkan ridho Gusti. Tujuannya satu ridho Allah. Tah eta nu kudu kurang ari teh. Kumaha carana urang menangkan ridho Gusti? Dan itu yang harus ibu bapak hafalkan dan tanamkan sekarang dari hari ini, malam ini, untuk ke depannya. Karena banyak orang tersesat hidup di dunia karena nggak punya tujuan. Sok ayeuna orang hidup di dunia, tanya harus jalan naon. Oh, ada orang mah saking nggak tahu tujuan apa, akhirnya dia berlomba-lomba menjadi orang-orang yang paling kaya di dunia. Padahal tujuan di dunia itu bukan kaya-kaya. Yang mana mereka sedang berlomba-lomba mencari pangkat jabatan, padahal tujuan hidup di alam dunia mah lain luhur-luhur pangkat dan jabatan. Tujuan hidup di dunia mah hiji menangkeun ridhona Gusti Allah. Kieu ayeuna ieu. Nu jadi bahasa kieu. Ayeuna ibu bapak geus terang. Sadayana geus terang. Abdi rek elos jawab sing kompak sing tarik. Tujuan urang ayeuna hidup di alam dunia neangan naon? Sing tarik neangan naon? Ridho Gusti. Berarti urang sedang ngetos terang. Urang teh tujuanna geus apal. Ibarat kieu. Urang teh erek ka Jakarta. Erek ka Jakarta. Tah Jakarta teh tujuan urang. Leres teu? Erek naros. Kumaha carana ibu bapak bisa nyampe ke Jakarta? Hah? Naik Budiman. Mobil. Transport, kudu boga transportasi, betul tidak? Kudu aya peran, perantara itu dinamakan transportasi macam-macam, aya motor, aya sepeda, aya suku, aya mobil, aya pesawat, aya kereta, betul? Itu semua perantara transportasi lu bisa nyampe ke ibu bapak ke tujuan kemana? Ke Jakarta. Ayeuna aya tante jalmi erek ke Jakarta tapi bisa boga transportasi bisa aja nyampe ke Jakarta. Erek nepi ka modal ge moal bisa. Betul tidak? Kalau gitu cring moal bisa. Betul. Kudu aya perantara. Tah kitu oge ayeuna ieu urang geus terang tujuan urang hidup di alam dunia naon tadi? Ridho Gusti. Tah artinya naon? Ibu bapak moal bakal bisa menangkan ridhona Allah. Ibu bapak moal bakal bisa menangkan ridhona Gusti Allah kecuali kudu aya perantara. Tong jauh-jauh Allah lah. Aya wargi di dieu nu bisa langsung nelpon presiden. Aya wargi di dieu nu bisa langsung nelpon gubernur. Teu aya kabeh kudu aya perantara. Lamun jeung presiden bege gubernur bege kudu aya perantarana nyokomodi jeung nu nyiptakeun presiden Gusti. Artina moal aya jalmi ujug-ujug taat tanpa perantara ka Gusti Allah. Moal aya jalmi ujug-ujug iman kecuali aya kabeh ge aya perantara. Terus bit perantarana naon? Saha nu bisa nyampekeun urang ka Gusti Allah? Nu bisa nyampekeun urang kana tujuan hidup ridhona Allah. Demi Allah ibu bapak, perantara nu bisa nyampekeun urang sadayana pikeun ngaraih ridhona Allah teu aya lain Kanjeng Nabi besar Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Hanya Nabi Muhammad satu-satunya perantara yang bisa nyampaikan kita kepada Allah. Hanya Nabi Muhammad adalah satu-satunya kendaraan yang bisa nyampaikan kita kepada Allah. Hanya Nabi Muhammad adalah satu-satunya pintu yang akan bisa menyampaikan kita untuk meraih ridho Gusti. Makanya di dalam Islam ada dua kalimat yang sakral. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar. Aku bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Gusti. Artinya naon? Allah tujuan kita hidup. Allah pusat tujuan kita hidup. Allah ciptakan mata, Allah ciptakan lisan, Allah ciptakan tangan, Allah ciptakan kaki, Allah berikan harta, Allah berikan pangkat kepada kalian. Semua tujuannya agar kalian bisa sampai kepada Gusti. Itu mana kalimat syahadat yang pertama. Wa asyhadu anna Muhammadar. Aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad utusan. Maksudnya naon? Artinya naon?
hanya Nabi Muhammad satu-satunya perantara kendaraan nu bisa nyampekeun urang ka Gusti Allah geus eta. Jadi ibu bapak ayeuna ya dangukeun rek naros urang sadayana. Urang teh umatna saha? Kanjeng Nabi. Sing tarik umatna saha? Kanjeng Nabi. Umat Nabi Muhammad. Rek naros jawab sing kompak sing tarik cinta ka Kanjeng Nabi. Cinta. Yakin? Benar. Leres. Ya. Lamun cinta tidak bisa okup ku ucapan. Ngomong cinta mah gampang. Nu mabok ditanya ya cinta Kanjeng Nabi, jawabannya naon? Cinta, tapi mabok. Benar kan? Ngomong cinta mah gampang, KBG bisa ngomong cinta. Tapi cinta itu ada bukti dan tanda. Tanda cinta teh gampang-gampang non mengenal yang kita cinta. Tak ibu bapak tadi jawab kompak, masya Allah cinta sama Nabi Muhammad, betul, betul. Rek naros, ayah sabaraha anakna Kanjeng Nabi Muhammad. Sebatkeun. Di ngomong cinta teh. Harapan teh. Tak gitu we jujur, tak apa gitu. Geus gatil dulu muntah apa mah? Pertanyaanna, aya sabaraha anakna Raffi Ahmad? Sahabat sebutkeun. Hah? Rapatar. Tayanza aing dengar arti dah. Aina anak Raffi Ahmad diarapalkeun nya. Sugan Raffi Ahmad mere duit ka sugan ibu apa? Sugan Raffi Ahmad ngodaakeun ibu apa? Sugan Raffi Ahmad engke bakal nyafakeun hari kiamat. Nyanaha atuh apal anak Raffi Ahmad. Tinimbang anak Kanjeng Nabi Muhammad. Tak ieu makana kunaon hirup urang teh sesah bae di dunia. Kunaon hirup urang teh susah bae ruwet bae di dunia. Da urang teh teu aya hubungan jeung Kanjeng Nabi Muhammad. Betul tidak? Urang teh ibu bapak kacida bangga nah, kacida mulia nah, urang teh dijantenkeun umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad teh khairul ummah, sebaik-baik nu mana ibu bapak teh geus dibere kabar gembira ka Kanjeng Nabi. Dalam hiji hadisna Kanjeng Nabi geus ngucapkeun kullu ummati yadkhuluna jannah, sakabeh umat kuring bakal asup surga. Artinya naon? Ieu nu hadir wengi ieu sadayana ye nu teu hadir atau nu hadir wengi ieu selama urang umat Nabi Muhammad yakin kan demi Allah urang bakal asup surga. Kumargi naon Nabi yang sudah mengatakan semua umatku masuk surga. Tapi ibu bapak teh ibarat geus menang tiket. Tiket mah geus aya di leungeun ibu. Tiket mah geus aya di leungeun bapak pikeun asup surga. Cuman masalahna ieu tiket teh bakal distempel tante ku Kanjeng Nabi. Eta masalahna. Tiket teh mas boga kabeh urang teh. Da umat Nabi. Nu mana umat Nabi geus dicap ka Nabi Muhammad bakal asup surga. Cuman masalahna aya tiket nu dicap diakui ku Kanjeng Nabi, aya tiket nu teu diakui ku Kanjeng. Tiket nu diakuinya masuk surga, tapi tiket nu teu diakuinya moal ka asup surga. Maka dalam hadisna naon terusana illa man aba. Semua umat itu bakal asup surga kecuali nu teu daek asup surga. Abdi rek langsung ieu nu hadir di wong ieu sadayana hoyong asup surga. Hoyong asup surga. Nah, cek Kanjeng Nabi illa man aba, kecuali nu teu daek asup surga. Sahabat bingung, penasaran, naros ka Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, saha nu teu daek asup surga teh wahai Nabi? Dijawab ku Kanjeng Nabi, man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Jalmi nu taat kana perintah kuring, jalmi nu nurut kana perintah kuring, nyata jalmi nu bakal asup surga. Tapi jalmi nu ngalanggar perintah kuring, jalmi nu jauh ka kuring, maka eta jalmi umat nu teu daek asup surga. Nah, eta masalahna. Tinggal urang teh neangan capna daek. Lamun ieu tiket menang cap geus asup surga. Artinya naon ibu bapak? Ibu bapak tinggeus kacinda mulia, kacinda luar biasa na dijantankeun umat Nabi. Cuman moal kara ieu menang kemuliaan, moal kara ieu menang kebanggaan,
Wal kara urang menangkeun sorga lamun urang teu aya hubungan sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Ibarat kieu gampangan aya. Ere ka Jakarta. Mobil geus aya. Mobil geus aya, tapi mobilna eueuh bensinan. Bisa nyampe ke Jakarta. Demi Allah moal bisa. Obai dorong gitu ke Jakarta, modar tengah jalan. Bener kan tuh? Moal bisa, betul tidak? Ibarat kieu gampanganna. Ibu bapak ngagaduhan TV, meuli TV harga 100 juta atau meuli kulkas 100 juta. Pernah meuli kulkas 100 juta? Eta kulkasna aya kasuran jero na. Tah meuli kulkas 100 juta. Moal kara ieu kulkas urang ngarasakeun fungsina lamun kulkas ieu teu nyolok ka setrum. Bener kan teh? Moal kara urang bisa ngarasakeun fungsina kulkas, fungsina TV nu canggih, nu dibeli ku urang 100 juta lamun TV kulkas ieu teu nyolok ka setrum. Jadi abdi rek taros. Kumaha carana lamun hayang kulkas urang teh ngarasakeun fungsina dikumahakeun kulkasna? Solokeun ka mana? Ka irungna ka mana? Hah? Kalis trik make naon nyolokeunna? Kileungeun. Make naon? Make naon? Heueuh nya ngocok colok. Nah, colok naon artina kabel. Betul tidak? Lamun modal colok naon teh kabelnya moal bisa. Kudu aya kabel. Tah ibu bapak urang teh surgana geus aya. Nabi Muhammad tenang geus aya da urang teh umat Nabi Muhammad geus menang label. Tapi moal kara ieu label manfaat, moal kara ieu kamuliaan ieu manfaat, lamun urang teu nyambung ka Kanjeng, listrikna geus aya, tinggal urang neangan kabelna. Pikeun naon nyambungkeun urang ka Kanjeng Nabi. Tah saha kabelna? Siapa kabelna nu bisa nyambungkeun urang ka Kanjeng Nabi? Tidak ada lain. Kabelnya yang bisa menyambungkan kita kepada Nabi Muhammad yaitu para kiai, para ulama. Para kiai, para ulama, para pewaris Nabi adalah kabel yang bisa menyambungkan kita kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga ibu bapak, lamun ibu bapak masya Allah getol ngaji, getol dekat ulama, getol ngabantuan perjuangan para alim ulama, demi Allah ibu bapak sudah mempunyai kabel. Lamun geus nyambung jeung kiai, nyambung jeung ulama, insya Allah kiai ulama eta bakal nyambungkeun urang ka Kanjeng Nabi, bakal ngenalkeun urang ka Kanjeng Nabi. Lamun geus kenal jeung Kanjeng Nabi, ibu bapak bakal cinta ka Kanjeng Nabi. Lamun geus cinta ka Kanjeng Nabi, ibu bapak bakal ngikuti Kanjeng. Lamun geus ngikuti Kanjeng Nabi, tuhibbunallah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah bakal cinta ka ibu, Allah bakal cinta ka Allah, Allah bakal ngahampuraan dosa orang. Kusebab naon? Urang mengikuti Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Jadi eta nuku udah kudu urang aya kayangan teh naon? Deukeut jeung ulama, deukeut jeung kiai. Komodi masya Allah. Lihat pergaulan zaman sekarang, anak-anak kita diberi Allah. Kita lihat, betul, ibu bapak betul sabda Nabi. Yang artinya apa? Sayati ala zaman, kata Nabi Muhammad. Akan datang akhir zaman, orang itu lebih cinta, lebih sayang kepada hewan peliharaannya tinimbang anak kandungnya. Waliyadzubillahi min. Ini akhir zaman, prediksi Nabi Muhammad sudah terbukti. Bakal datang suatu zaman orang itu lebih cinta kepada hewan peliharaannya tinimbang anak kandung. Sok tinggal di lamun urang boga peliharaan, unggal poe disemprotan. Aduh, diparaban, disayang-sayang. Kabudakna gaplok. Benar tante, minggat maneh, benar tante, jadi urusan, betul tidak? Yang akhirnya apa? Tuh timbul seperti tadi yang kita lihat di komentar, timbul anak-anak nakal. Jadi ibu bapak, anak nakal itu apa? Disebabkan siapa? Kita orang tuanya. Dengarkan hadis Nabi, dengarkan hadis Nabi.
ridallah fi ridal walidain wa sakhatallah fi sakhatal walidain, kata Nabi Muhammad. Ridho nang Gusti Allah teh aya ti ridho orang tua. Kieu ibu carana bapak. Lamun anak, kalau ibu bapak pengen punya anak soleh, anak soleh itu timbul karena orang tuanya ridho, betul tidak? Anak soleh itu timbul karena orang tuanya kusabab orang tuanya ridho, maka Allah kusabab Allah ridho, maka jadilah keluarga yang keluarga berkah akan menimbulkan anak yang soleh dan jadi sumberna non kolotna. Tapi anak nakal disebabkan apa? Orang tua yang murka terhadap anaknya. Maka ibu bapak dengarkan, doa ibu itu lebih mujarab daripada doa 1000 wali. Dan doa ayah terhadap anaknya, doa jelek seorang ayah terhadap anaknya seperti doa Nabi terhadap umatnya. Sok kadang-kadang orang ningali budak badek na luar biasa, kaceplosan tah indung ngomong setan maneh. Jadi anakna jiga naon? Setan. Benar tante? Benar tante? Ada orang tua masuk lihat anaknya kesel, keluarlah dari lisannya kata-kata yang kotor, kata-kata binatang yang dilontarkan, yang mana itu kata-kata dilihat oleh malaikat, diaminkan oleh malaikat, akhirnya itu kata-kata terterap dalam anak-anak. Orang tuanya yang kurang baik hubungannya dengan Nabi Muhammad, korbannya anak kita. Bu, Pak, dengarkan, anak-anak kita tuh yang terlantar, mereka itu terlahir gara-gara kita. Mereka nggak pengen lahir, tapi yang lahir kan kita. Ketika mereka lahir, kita salahkan mereka, kita caci mereka. Demi Allah, dosa apa yang mereka lakukan? Anak-anak kita juga punya hutang sama orang tuanya. Yang ada kita sebagai orang tua yang punya hutang kepada mereka, karena kita lah yang menjadikan mereka lahir di alam dunia. Betul? Betul tidak? Maka demi Allah, investasi terbaik orang tua ketika mereka meninggal dunia bukan harta. Kadang-kadang kan orang tua itu bangga ninggalin anaknya harta, bangga kalau mau meninggal ninggalin anaknya perusahaan. Bahkan pernah ada orang tua bangga dengan saya, alhamdulillah, saya sebelum meninggal dunia saya sudah hibahkan sawah buat anak saya yang pertama, saya sudah hibahkan rumah buat anak saya yang kedua, saya sudah hibahkan perusahaan buat anak saya yang ketiga, sehingga nanti kalau saya mati saya tenang udah. Harta saya sudah dibagikan masing-masing. Saya tanya kepada orang tersebut, Pak, anaknya sudah bisa ngaji belum? Belum.